Halo Baraya, masih di channel AA Jago. Kali ini AA Jago berada di suku Baduy Luar. Yang mau menyaksikan video AA tapi yang belum subscribe ke channel AA Jago, silakan subscribe terlebih dahulu karena subscribe itu gratis. Ngalah praktisnya nyamunya. Ai kira teh sugananya tinggal ieu we. Jadi jang jimat gitu eta mah meureun teu dibeakeun kabeh gitu. Teu ngahiji jeung indung sarti eta na leuitna henteu masing-masing. Masing teu ngahiji ja. Masing ni ada nyieun deui. Mau apa ngiring mah nya? Nya moal da apa. Seperti ba ieu ikut itu imah kitu doang sarua ge henteu teu bae. Oh da apal barang sorang da apa mun urang belah mana belah mana na. Mada pake ngaran meureun teu. Henteu. Hanya apal we atuh dan urang meureunan nya. Akeur nyieun hartana malah tak kapahil. Lain sendal swalow merona. Sendal swalow mah sok nya kapahil ya. Hayu leuit mah dan urang mun beh mana na. Jadi saimah hiji leuit teh. Tenu dua nu tilu batur mah nu loba mah. Oh. Mun teu boga mah cara kami hiji. Tapi mun meuli tanah di dieu ku emas bener amu. Bisa muli tanah mah? Bisa, nuboga duit anak marilian bae gentar di luar. Di luar. Nuboga duit. Urang luar ngajualan tanah dibeli, kurang tongkat, kurang batu. Berarti beunghar kana urang Baduy jeung urang luar teh nya. Urang Baduy ge nuboga nu masa kata. Ada nu urang Baduy mah di nu teu bogana ge mupan teu kudu mayar listrik, teu kudu mayar gas. Teu kudu mayar SPP budak. Teu teu eta doang. Teu kudu bayar Bang Emok. Mun di luar. Mal apaleun Bang Emok di dieu mah naon Bang Emok. Teu apal teu nyaho. Teu nyaho mending teu nyaho amu. Baju model nu kumaha panini mah disaramping we sararua kabeh. Samping kieu ge mahal ge 100. Teu 100 eta teh? 100. Terus samping kia ya samping di kia mah. Kamu mau tara iya tara nanti? Tara nenuan? Tara. Tapi bisa, baik bisa. Bisa. Yang bisa pasti nanti kalau letik diajar ke nyamunya. Nanti ajar nanti sangat iya ogah ngedul mah. Dalila menghiji samping depan dua minggunya beres nate. Rupa-rupa aing mencit hayam nabet ulah di dia ulah di imah gitu tuh menang pamali aing di imah mamureun moklan acak-acakan kudu di lap di kumbah mencit hayam mamun di tanah gitu di ditu di bawah ka cing ujung di kumbah kan tuh di dia di pipir imah gitu di pan ya bias di dia nyari di pipir imah gitu mencit anak barang mencit di bawah di kumbah cucu kamari gitu. Eta teh dua kakakna teh jang saha amun jang tatangga lain. Eta teh jang panganten. Ini kawin. Dua kakak teh jang panganten. Dua kakak mah teh hiji. Hiji ewang. Teu jadi hiji kuduan. Tapi kan muncit gening sampai 60-50 mun sekali muncit. Loh bayi sih dia mah mun hajat gitu ya mah sekali muncit puluh. Andai nyampe ke 100 bayi mah sekali muncit.
Ayam, ayah tah ayam nama orang diwanting orang meli. Di luar, benang tita tangga gitu, nyambungan gitu, oh. Tita tangga ngahutangan gitu ayam nama. Di mana angke orang mun hajat di balere deui gitu. Orang gitu deui, gitu mere deui gitu. Hajat orang. Gitu. Jadi lamun hajat teh, tatangga mantuannya teku di bejaan, jadi langsung darah ratang sorangan. Teku di bejaan, ya datang sorangan. Kapan mun di orang mah di lebak. Nah jangan dulur ga itu di bejaan mah cicing weh hare-hare. Beja-beja paja beja-beja aja udah rarap nu jauh ge rarap. Henteu diulem ku nu hajatna oge kitu. Nya eta tiba baturan bae kitu ti tatangga kitu anu-anu-anu kitu lajuh. Daratang mah mun amul rek kawinkeun Sudirman geus mun ka daratang mah meureunna. Kitu ti tatangga kitu bae kitu anu-anu daratang. Jadi kebersamaan teh masih iya gotong royong teh nya. Kamu gerah aja teh gerah ngawinkeun Sudirman. Urudaikeun. Ngedul Sudirman. Bohong mah lah urudaikeun teh bebeja wae ka amu boga ka bogoh mah. Ieu mun teu usum ka sawah mah cari cicing wae teu usum ka ladang mah meureunna. Cicing bae ya jaman ayeuna mah meureunna ieu cicing. Nebang encan di kaleuweung. Dan ieu mah nu harupta rambe nebang nyacar kaleuweung. Nebangna nebang kai. Leuweung dicacar. Oh. Ngahumah deui. Resep mun ngahumah teh nya mun melak teh babarengan. Babarengan. Puluhan ngasuk babaan. Tadi buruhan itu tamu? Tuh. Ya kitu bae. Emang dia urang, dia urang mun buruh mah daraikeun. Tadi urang biasa nah kitu kami mun babaturan deui ngasuk itu buruh deui ka ditu siling bantu. Siling bantuan kitu. Tapi engke mun batur giliran melak urangnya kudu ngabantuan gitu. Siring bantuan. Paling bae dahar meureunan. Resep di bayung. Kur ieu du ka tukang. Mindek ngaseuk ka tamu, katamuan urang Bandung teh saliwu. Jeung masak ngagorengan lauk. Ini eta usam, usam kalapa bare teh kenyang nah enak teh nembu teh usam kalapa enak. Nah, usam kalapa teh. Eta usam kalapa dikukur gitu lah jadi sepan sama rata. Dipake jeung sangu gitu. Iya, pake jeung sangu engke na di ditu di sangu. Hanceng pun. Oh. Jadi dengan sangu gitu. Jadi dengan sangu. Pake dengan sangu. Teu make tari henteu. Make mah di asinan kitu. Oh, orang-orang buntil, buntil urang ngamureunanna. Amun di dieu usam tangan. Usam kalapa. Usam kalapa di dieu mah di urang mah buntil. Ngan pedah make daun sampe di ditu mah. Daun sampe. Heeh, jadi si usamna di jero daun sampe eta kitu. Nya bobotok kitu. Bobotok mah usam aya make daun sampe mah. Tapi pan sarua jero na kitu cik usamna nya. Jero na bobotok pan bumbuna kitu. Di dieu mah teu make daun sampe teh nya kitu bae disupan. Kan eueuh sampe kan eueuh mah. Nya amu. Aya sampe mah geus di leuweung. Daun sampe ngabadeg di leuweung. Unik di Baduy mah nya.